Ya, siap. Prosesi penantian rombongan calon desa di Kawitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Jadi sapalina tina tanda-tanda keagungan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala nyiptakeun tunggal makhluk mantena nu aya di satung tebing langit sarta karakin jagat berpasang-pasangan. Sangkan anjeun aya dina katingkliman, anjeun aya dina kadamaian. Lajeng Allah subhanahu wa ta'ala nyiptakeun keur aranjeun kabeh rasa asih pikir jeung nyaha. Sadayana jantan tanda-tanda keagungan Allah bikin jarman berpikir. Dina waktos enjing antinu kukinur para kaiwan jembar berkah kaulu jengah. Dina mangsa langit lenglang poe caang sumirat serangannya di palidotan caang nanyam buat kawak-kawak. Maratos titis tulis diajari kuberati numana kawasa bilin dinasti anyar pinanggi. Dihin dinasti parantos ayah di negeri lauk ilmah kuna jodoh pati bagja cilaka sebuah mahir kurang sadaya hanya kayu keras atas dirinya itu iya candak kembangnya alungkun kasih ah. Bismillah mujantan kawitan tawis panampian kehadiran hijab ibu ramah hijab ibu sarang ramah untuk rangkaian untuk seketik bismillahirrahmanirrahim salaman salaman ila salaman bapak kemama balik lagi ya katuhu si A bapak na cekap ibu besan mangga kembali kenca.